Da kasusna umat Islam ayeuna kitu Kang, ya Allah ya Robbana. Naon cenah ajengan punten ece Indonesia lain kakurangan jelema pinter, Indonesia lain kakurangan ulama, Indonesia kakurangan kiai, tapi Indonesia kakurangan jalma nu teu sieun ka Allah. Sedekah bisa mah hayang ditempona teh ku batur lain karena Allah na nepi pahalana ajengan nepi ngan sesana saeutik sabab geus dimuliakeun mineng dibeja-beja ka manusia. Wa kana al-insanu ajula sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rawasan daca 65 tahun calik di abdi nage. Urang mah Islam ti leuleutik, turunan Islam keneh aya keneh nu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ilahi anta maqsudi waridaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu mi'rajul mu'minin. Al-hadis.
nu kusim kuring dipika hormat ka para kiai, para ajengan, para asatidah anu ambalayah dina alfiyah, anu nariti dina bab imriti, anu nyarelek dina bab mantek, anu gagah dina bab bilagah. Urang doakeun ka para kiai, para ajengan, para asatidah moga-moga sing diparanjangkeun umurna, sing dibarokahkeun milik sinareng rizkina, burangkalina sing saroleh tur saroleha, sing tiasa sering angkat ka kota suci Makkah, bari ziarah ka kota Madinah, ngantunkeunana aya dina kalayan husnul khotimah. Oge teu kakantun ka aparatur pemerintahan baik di bawahan dugi ke atasan, baik RT, RW, lurah, MUI, MWC. Aduh pangapunten teu tiasa diwincik namina hiji-hiji dibilang saurang-saurang. Khususna DKM Masjid Al-Falah, moga-moga marantena sing diparanjangkeun umurna, sing diistiqomahkeun dina ibadah, ngantunkeunana aya dina kalayan husnul khotimah. Ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pertiwi as'ada rahimakumullah, moga-moga ibu-ibu, bapak-bapak nu sumping kana ieu patempatan uih ti dieu nu gaduh kabingung sing dileungitkeun kabingunganana, anu gaduh cicilan saenggal kabayar cicilanana, anu gaduh hutang saenggal kabayar hutangna. Aya anu boga hutang nya keun bae da ka ciri ieu beungeut nganyukung kul cenah nya hoyong lunas hutang ece. Sok kusim kuring dipasihan doa pelunas hutang, siap. Sok tuturkeun abdi bismillahirrahmanirrahim. Allahumma walwah jual sawah insyaallah insyaallah lunas teu boga sawahna ge ustad uing mah keun bae we sawah batur we jual cenah. Tapi muga-muga ti mana wae milikna, ti mana wae rezekina, mugi ku Allah sing digagampilkeun kangge babayarna. Amin ya Allah ya Rabbal. Urang sholawatan heula siap. Urang sholawatan heula siap. Ku barokahna ngaoskeun sholawat muga-muga ieu kampung ku Allah sing dibarokahkeun, nunuju usaha-usahana sing dilancarkeun, nunuju tani di kebon-kebonna sing barokah. Amin ya Allah ya Rabbal. Salatullah salam Allah Allah ala toha rasul sadayana. Salatullah oh ala yasin la tawasalna bibis la wa bil hadi la tawassalna bibis wa bil hadi lillah wa kulli mujahidil bi ahlil badri ya Allah sadayana. Salatullah salam Allah Allah ala toha rasul salatullah Allah ala yasin Allahumma barik Allah Allah fi Rajab wa Sya'ban wa balighna wa hasil maqam sakali deui. Allahumma barik Allah Allah fi Rajab wa Sya'ban wa balighna wa hasil maqam. Nama bantuan tungtung nahungkul ece siap akang ece bantuannya nu teu ngomong balikna dicegat kunti siawasnya siap ngomong
lamun ngaji kudu jempel ucu lain jempling sok bantuan lamun ngaji kudu ulah bari ngaloprek komo lamun bari tibra bisi digenol ku kelong benar sholatullah salam Allah Allah ala toha rasul sholatullah Allah ala yasin salawe eta dua mobil sedan cetna head awewe zaman ay bisa dan bisa bener ya sholatullah salam Allah Allah ala toha rasul sholatullah ala yasin hirup osok loba nyeri hat komo lamun takabagi be nu disalahkeun bapak majar maneh goreng weh iya korban nunggu sih sholatullah salam Allah Allah ala toha rasul sholatullah Allah ala yasin Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi isim kuring ceramah nak mualami-lami aja badai singkat padat melekat dan nu penting mah urang balik mawa ilmu nu mangpaat naon cana naon geus kana hakaneun pikiranna teh amit-amit aing mah dina otakna teh pitayeun we ayo sigana orang dieu mah dijieunna tina taneuh ya astagfirullahaladzim biraku dijieun tina tai atuh bau meureunna Gusti nu agung ieu mah ya kira-kira ieu ceramahna setengah jam wae siap 1 jam 2 jam 3 jam nepi ka subuh nyademeuranan aing teh wayang golek meureunna aja tapi alhamdulillah sim kuring mah ngaroskeun binga anu kagiri-giri binga anu amarwata suta gunung Himalaya ageng-agengna manah kuring dina wengi ayeuna orang dieu mah dilontarkeun satu pertanyaan ti jisim kuring siap ngadengukeun ceramah ti jam sakieu nepi ka subuh alhamdulillah berarti cirining orang dieu mah rajin kana waduh di mana aya ngaji nepi ka subuh rek maehan mubalik beunannya alhamdulillah ibu jeung bapak urang doakeun heula muga-muga ibu bapak salengkah dua lengkahna kana ieu patempatan nu gararuh dosa sing dihampura ku Allahna oge ke panitia PHBI anu tos merjuangkeun ieu acara baik tinu alit dugi ka ageungna harta tanaga pikiranana mugia ku Allah sing dicatat jadi amal ibadahna amin ya Allah ya Rabbal oke sahabat-sahabat sim kuring do ieu nu marawa kamera eta teh youtuber ieu sarua sim kuring dakwah anjeunna ge dakwah kuring mah dakwahna dina panggung hareupeun ibu bapa anjeunna mah dakwahna saantero dunya alus keneh pahalana gedean keneh anjeunna tibatan kuring oke doakeun eta youtuber mugia sing saroleh sadayana kula wargina sadayana sing sakinah mawadah warahmah rizkina ku Allah sing dibarokahkeun amin ya Allah ya Rabbal tos ibu urang deg-degen wae ngajina
urang lempengkeun heula niat urang. Ibu jeung bapak sumping kana ieu patempatan kadang kawis sok beda-beda tujuan. Aya nu datang ka dieu teh ngan saukur ngahargaan kana ondangan, aya nu datang ka dieu teh ngan saukur ngahargaan ka tatangga, lamun teu datang ka dieu bisi diomongkeun. Aya oge nu datang ka dieu hayang nembongkeun baju jeung tiung anyar nya keun bae teh naon. Urang lempengkeun heula niat urang. Ibu jeung bapak sumping kana ieu patempatan teh hiji urang teh hoyong menangkeun ridho ti Gusti, nu kadua hoyong menang rahmat ti Gusti, nu katilu hoyong menangkeun magfirah ti Gusti. Malah mandar salengkah dua lengkahna urang datang kana ieu patempatan, muga-muga urang sadana nu garud dosa tinu alit dugi ka ageungna, muga-muga ku Allah sadana sing dihampura dosa sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Naon sababna cenah nyebatkeun paricariosan dina bab dosa, mangga tinggal dina kitab Bugyah palih pinggirna. Sajam ngaji leuwih utama daripada salat sunat 1000 rakaat, sajam ngaji leuwih utama daripada ngalongok 1000 jalma nu gering, sajam ngaji leuwih utama daripada nyolatkeun 1000 jenazah. Saking utamana urang datang ka pangaji. Bahkan ditaukidan dina kitab Qolyubi, jalmi nu ngadangukan pengaosan masami sapertos salat sunat 1000 rakaat beda jeung nu nyariosna. Adi nu nyariosna mah pahalana tangan 100 rakaat salat sunat, tapi sebetulna mah ece lain pangajian nu kieu nu kudu ku urang dihadiran mah nya. Da sebetulna mah ibu jeung bapak teh ka dieu ge teu jadi masalah nya, ngan uing nu jadi masalahna ece. Atuh heuh lamun ibu jeung bapak teh ka dieu terus uing rek ngomong jeung saha. Benar henteu. Mana carana kudu ku urang dihadiran. Punten ibu jeung bapak simkuring bade naros heula di dieu, sok aya pangajian mingguan, sok aya bulanan, sok aya nu hadirna sadayana saparapat saparepet. Atuh cek aing oge. Da urang mah geuningan sok pahili ari muludan Rajaban Muharraman ngabring ti ditu ti dieu, tapi nalika mingguan jeung bulanan arareueuh ece. Leres henteu. Ena hadir jelmana ka dieu belah mana diukna, oh diharap, oh iya hungkul tapi tenan naon Kang, muga-muga urang sadaya nu datang ka dieu sing dipasihan taufik sareng hidayahna ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Weh tinggal ieu foto uingan deui nya. Biasana lamun foto uing biasana sim kuring sok nyasar bisi teh ka dieu, berarti bener di mah foto uingan uing sok reuwas lamun aya foto uing teh di dieu. Pernah sabab harita sim kuring ceramah di Banten Kang. Foto nate menikot badak 2 meter aja. Da panggungna ge badak, da jamaahna ge kirang langkung 3000. Ya Allah ya Rabbana samingon kemudian sim kuring ngalewat ka dinya aja. Ya Allah ningali foto uing dipake moe pare aja. Pantesana wang aing ararat teu uing teh. Kade ieu foto di dieu dipake menutupan kandang kotok ieu. Ya Allah naudzubillahi min. Ibu jeung bapak nu dirahmati ku Allah, ibu jeung bapak sumping kana ieu patapantan teh aya di TSNS urang teh sejami eling kana diisrokeun sareng dimi'rajkeunna Kangjeng Nabi Muhammad. Naon sababna tadi ku qori tos dicarioskeun dina Quran aya kalimat subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kasauran ulama tafsir di mana aya kalimat subhana di awal kalimat berarti eta teh aya peristiwa luar biasa. Bahkan sapalih ulama nyebatkeun eta teh subhana di dinya ngadukan makna. Naon makna? Ta'ajjubna minna. Sanggeus aya kalimat subhana di sanghareupan kana isim mausul bentukna alladzi. Sanggeus aya isim mausul di dinya di sanghareupan kana silah. Silahna bentukna jumlah, jumlahna bentuk fi'liyah. Beres di dinya ajengan henteu. Naon sababna aya idofat hu di dinya domirna kana alladzi. Naon hartosna eta buktosna Kanjeng Rasul tos diberangkatkeun ku Allah ti Masjidil Haram ka Masjidil ti kota Mekah ka Palestina. Astagfirullahaladzim. Ti iraha ieu Masjidil Aqsa pindah ka Madinah. Lila-lila ieu Masjidil Aqsa pindah ka Majalengka. Ya Allah ya Rabbana. Ulangi ya. Ti kota Mekah ka Palestina. Madinah mah Masjid Nabawi kokom sudah ngomong mana wae aing mah. Wah aya ngaran kokom. Aduh sorry kom. Ti kota Mekah ka naik ka Sidratul Muntaha nyandak oleh-oleh naon salah sahijina nyaeta geus nyaho urang di komo cek santri teh mah aya dina dakdir bed dituna dina bayi nama saur nama
ngan punten sim kuring moal ngajelaskeun kana peringatan Isra Mi'rajna urang candak hiji hikmahna. Kanjeng Rasul diberangkatkeun ti masjid nepi ka saurang ieu ngabantuanana ieu mah. Sok bantuan atuh ngomong ti masjid nepi ka tapi ieu teh siloka berarti ibadah nu panggeunah-geunahna teh di jero sabab di masjid mah geun bisa bari sasarengan ibadah sia teh. Naon jol sare wae atuh. Ye pantesan gara nu tungkul itu Kang Sare meureunna. Ya Allah ya Rabbana naudzubillahi min. Nu kadua satea acan kandereng Rasul diberangkatkeun ku Allah. Punten ibu jeung bapak geus pada uninga sadayana oge Kanjeng Rasul dibelah heula dadana diubaran hartosna lain berarti hate Kanjeng Rasul teh kotor tapi ieu masih loka pikeun umat Islam urang datang ke alam dunia dina kayaan bersih balik ka Allah ge kudu kayaan bersih naon hartosna urang teh geuningan kayaan kotor hirup di alam dunia pinuh ku sifat penyakit hate naon penyakit hatena punten seueur jeung sakeudikna umat Islam rek pejabat rek rakyat biasa rek kiai termasuk kuring nu ngomongna kabeh ge ngabogaan penyakit hate. Punten ece ari urang incu Nabi Adam sanes. Jawab atuh incu Nabi Adam sanes. Berarti urang teh dulur kakabehan. Ibu punten, ibu disebatna umat Kanjeng Rasul sanes. Nuhun, hoyong di aku umat Kanjeng Rasul hoyong. Ibu hoyong di aku umat Kanjeng Rasul apa yang di aku umat Firaun? Oh cager ngadawabna alus bae teu naon sing kompak ieu seueur malaikat menjadi saksi di poe kiamat. Ibu bapak hayang diaku umat baginda Rasul apa hayang diaku umat Firaun? Alus cager ngajawabna mah keun bae we teu naon can sadareun manehna naon cenah ajengan sumuhun hayang diaku nama nyarios nama hayang diaku ku Kanjeng Rasul tapi laku lampah urang umat manusia deket nama kana Firaun. Jawab ibuku kabehan ari Firaun soleh atau salah bager atau bedegul belegug si eta mah heueuh Firaun punten pangjawabkeun ieu mah urang ngaji cerdas heula saacan lebet kana materi ibu jeung bapak garaduh Quran sim kuring yakin ibu jeung bapak gaduh Quran leuwih ti hiji larasan teh tapi loba keneh nu bulukan di mana keun bae garadu HP loba keneh muka Quran apa muka HP alus jujur teu naon teu bae teu naon ari muka Quran menang pahala apa henteu ari muka HP menang pahala apa henteu ari alusna muka Quran muka HP ari urang lolobana muka Quran apa muka HP maka kasusna umat Islam hiji loba kanyahoan eueuh kadaek ngomong kabehan tu 2 3 loba kanyahoan sing kompak nu teu ngomong balikna nyeri huntu si awas sok ngomong kabeh tu 2 3 loba kanyahoan teu ngeunaheun aing mah kedeng di bolatang bulan Ramadan jawab ku kabehan saur Kanjeng Rasul man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran jalma nu bungah kana datangna bulan Ramadan haram jasadna asup neraka urang jawab poe ayeuna disabab di dieu seueur malaikat ibu bapak pamuda pamudi bungah henteu kana datangna bulan Ramadan bungah mana jeung datangna lebaran loba kanyahoan da jalma nu aya imanan mah di mana Ramadan rek ngantunkeun sedih anjeunna mah lain bunga aja larasan teh kedeng di datang bulan Ramadan jawab ku kabehan ari puasa di bulan Ramadan hukumna wajib apa sunnah wajib apa sunnah loba keneh teh umat Islam nu teu puasa loba keneh teh umat Islam nu wani dahar sisi jalan loba keneh teh umat Islam nu wani udud sisi jalan berarti kasusna loba kanyahoan keun bae teu naon ieu di Alpalahnya masjid alus cek nanya uing mah di dieu sok aya salat Idul Fitri sok aya pinuh apa henteu oh bagus berarti pinuh apa henteu oh pinuh bener aya salat Idul Fitri hukumna wajib apa sunnah wajib apa sunnah pinuh apa henteu saat can salat Idul Fitri aya salat subuh
Jawab ku kabehan, ari salat subuh hukumna wajib apa sunnah? Punten salaki ibu lolobana salat di imah apa di masjid? Loba kanyahoan. Benar teh cek? Cekek celah pusing. Da boga duit nginjem ka Bang Emok saya teh mah. Aya Bang Emok di dieu. Astagfirullah. Aya Bang Emok di dieu. Ya Allah didoakeun ku uing euceun boga hutang ka Bang Emok mudah-mudahan sing lalunas. Weh. Geuning loba ieu nasabana ieu. Ya Allah euceun lamun teu boga duit ulah sok nginjem ka Bang Emok nginjem ka tatangga. Oh tara nu mere. Pada euceun di mana ditagih sok hese mayar meureunna. Aya nu sok hese mayar aya. Aya nu boga hutang hese mayar aya. Lamun ajal mah hese mayar kitu mah kudu dicek cekelas ya astagfirullahaladzim men cekek wae sia teh atuh kokom ya Allah ya Robbana ke uing turun di panggung dicekek ku nini ya naudzubillahi min. Jawab ku kabehan ari nginjem duit ka Bang Emok nulungan apa nyekek? Nulungan apa nyekek? Loba teh rumah tangga nu hancur gara-gara Bang Emok. Loba teh rumah tangga nu hancur gara-gara Bang Emok. Ari aya keneh jelema nu nginjem duit ka Bang Emok aya loba kanyahoan. Keun bae. Dae teh naon lah. Deui sekali deui. Garaduh dosa sing kompak garaduh dosa sakedik apa seueur iraha urang terakhir salat tobat. Loba kanyahoan. Da kasusna umat Islam ayeuna kitu Kang ya Allah ya Robbana. Naon cenah ajengan punten ece Indonesia lain kakurangan jelema pinter, Indonesia lain kakurangan ulama, Indonesia kakurangan kiai, tapi Indonesia kakurangan jalma nu teu sieun ka Allah. Mana cirina? Salat ditinggalkeun, puasa Ramadan teu dipigawe, jeung dulur teu alalakur, jeung tatangga teu silih nanya, aya nu teu boga tara silih mere. Naon cirina? Ciri jalma geus teu sieun ka Allah, timbul dina hatena boga panyakit. Naon hatena? Sombong namina. Sok aya jalma nu sombong. Tadi ge euceun sarua euceun rek ka mana maneh? Rajaban aing mah. Di mana? Di Masjid Al-Falah. Di mana? Itu cenah di ditu cenah di ditu. Bari diputerkeun leungeunna da si eta barak nempokeun gelang anyar. Aya nu sok kitu. Astagfirullahaladzim. Nyer kumpritna di dieu mah ya Allah ya Robbana. Keun bae lah. Sombong ajengan kikituan teh sumuhun ngan punten sombong ka bagi dua, aya sombong ka Allah aya sombong ka manusia. Nu bieu mah sombong ka manusia aya deui sombong ka Allah aya naon punten pangjawabkeun ieu suara naon? Hayya 'alas shalah. Suara naon eta? Kadangu ku urang adzan. Punten lolobana jelema langsung ka masjid apa henteu? Langsung ka masjid apa henteu? Loba kanyahoan. Daraseun teh punten bapak tuh pecina ge bararagu sorbanna sararae sarungna sararae mantap diange peci koko sorban jeung sarung nama punten tapi nalika salat di masjid nalika salat di imam daya teh peci koko sorban jeung sarung tara dipake naon hartosna berarti bapak can bisa ibadah nepi ka Allah berarti bapak ngan bisa ibadah nepi ka manusia naon sababna sabab ibadahna hayang ditempona ku manusia lain hayang ditempo ku Gusti Allah aya nu kitu saeutik loba cekek pusing ajengan kana cenah abdi mah jalmi hina alus ngaku hina mah sabab jalma hina leuwih mulia daripada jalma anu mulia naon sababna mending keneh jalma hina ngaku hina daripada jalma mulia ngaku mulia bahaya sombong ajengan sumuhun naon sombongna di dunia cilaka di akhirat cilaka ulah sok ka mana we ajengan kaluarkeun dalilna mangga alladzina hum yurauna wa yamnauna jalma nu sombong mah tempatna hiji neraka tempatna ciri jalma nu sombong teh naon di mana diomongan ku batur tanah narima da sabab ngarasa hirup pang benerna naudzubillahi min nu biasana tara ka masjid ke Idul Fitri saya teh maksakeun ka masjid dan ku hayang salat-salat teuing saya teh mah da lebar geus meuli sarung anyar atuh datang ka masjid atuh meuli sarungna teh BHS eta merek BHS geus dipang tukangna
datang salat nu biasa nepang tukangna keur Idul Fitri mah panghareupna da sabab eta BHS hayang katempo ku batur atuh batur salat teh Allahu Akbar anjir BHS sieu meuli di mana euy aing mah alus euy aing mah teu boga BHS aya ge Gajah Waduk aing mah keun bae lah Allahu Akbar anjir deukeut-deuketan beki hade ieu aduh meulina di mana ya eta lamun malaikat tukang heureung geus disuntrungkeun Kang eta ya Allah naudzubillahi min kade ece biasana penyakit sombong masuk tara karasa aya jalmi nu ngomong ka kieu ka abdi ajengan da abdi mah tara sombong ibuku ngomong kitu ge geus sombong naon sababna sombong mah dinilaina lain ku diri urang tapi ku batur teu karasa sombong mah ajengan sumuhun kumaha atuh hayang ngubaranana matak pagawean ibadah nu dilaksanakeun di alam dunia laksanakeun kumaha carana kudu ikhlas urang ngaji cerdas ceu ieu meh teu meh kaharti ari ikhlas dicandak tina kata kholaso ari kholaso teh murni ikhlasun hartosna ngamurnikeun Kang contoh urang ngaji cerdas ceu tingali punten nambut heula nami aya nu ngaranna teh si Ujang aya di ngaran Ujang sorry Jang nginyeum si Ujang teh mawa motor mau naon tukangan motor mawa beas mau naon tukangan beasna teh mawa 2 karung sabaraha karung rek dibawa ka Ciamis ka mana rek dibikeun ka Mitoha ka saha si akhirna aya jalmi si Ujang mawa motor tukangan motor mawa beasna sabaraha karung rek dikamanakeun Ciamis dikasahakeun Mitoha berangkat si Ujang aya si Asep aya ngaran Asep dia aduh sorry Pak Asep itu teu kahaja ieu manginjem heula si Asep ngagaroan ka si Ujang ya woi rek ka mana eta mau beas loba teuing keur Mitoha Asep karunya teu bogaan beas di mana Mitoha maneh di Ciamis oh si kudu aing teh maneh moal naon anas aing rek menta beas Asep karunya Mitoha teu bogaan beas sok atuh hati-hati di jalan aja kade di jalanna kade hujan siap berangkat heula Asep nya sok Jang hati-hati berangkat deui saha teh Asep si Ujang cai ge konsentrasi saha teh mawa naon sabaraha karung ka mana aya si Usep ruas aya si Usep saha cenah aya ngaran Usep deui nya di mah komplit nya Kangnya ngeun hampura ieu mah ya si Usep ngagaroan ka si Ujang jang woi rek ka mana eta naon loba teuing mau ditukang beas teh sabaraha karung 2 keur saha ieu mane ieu Mitoha karunya teu bogaan beas jadi kuing dianjeurkeun ka Ciamis sugun aing teh naon has aing rek menta sok atuh hati-hati di jalanna siap Sep angkat deui saha teh aya si Isep aya di ngaran Isep aduh di dieu aya wae si Isep ngagaroan ka si Ujang ya woi rek ka mana maneh Ciamis ka saha ka Mitoha rek naon ka Mitoha ieu karunya Mitoha teu bogaan beas Sep eta beas teh keur Mitoha nya sok hati-hati di jalan nya siap abi angkat heula nya siap sok hati-hati akhirna si Ujang teh lieureun da teu nepi-nepi unggarek jalan anu nanya pusing si Ujang teh untung si Ujang teh cerdas akhirna ku si Ujang eta beas di bolongan karungna tungtungna eta beas burulukan jadi kabeh jelema nyahoeun yen si Ujang teh mawa pertanyaanana si Ujang nepi moal ka Bandung ka Ciamis nepi moal ka Ciamis nepi si Ujang nama si teh piraku rek dikusruk di Panumbangan ieu nya napi si Ujang nama ka Ciamis ngan beasna nepi moal naon sababna murulukan beak di jalan kitu genan ibadah urang ka Allah
nalika salatna hayang ditempo ku batur, ngaji pedah ku hayang DKM, pedah berjamaah, pedah jadi pejabat di masjidna lain karena Allahna. Sedekah bisa hayang ditempona teh ku batur lain karena Allahna, nepi pahalana ajengan nepi ngan sesana saeutik sabab geus dimuliakeun mineng dibeja-beja ka manusia. Matak di mana ibadah urang sok ulah hayang katempo ku bat, usahakeun dina hate teh kudu ikhlas. Naon senabat hayang kitu cilaka lebar urang teh ibadah teh ceup beurang penting teu eureun-eureun ibadah teh tapi geuningan nepi ka pahalana saeutik sabab urang ibadah hayangna ditempo ku manusia lain ditempo ku Gusti. Panyakit hate nu kadua ujub. Naon ujub teh? Ngarasa bangga diri urang sorangan. Punten aya kiai sombong kana ilmuna, aya nu beunghar sombong kana hartana, aya nu miskin sombong kana kasabna, aya pejabat sombong kana pangkatna. Anjeunna teu sadareun manehanana ditulungan ku Gusti Allah, manehna dibere ilmu, kiai dibere ilmuna ku Allah, pejabat dibere pangkat dititipanna ku Allah. Punten jelma beunghar ge dibere harta dititipanana ku Gusti. Mana dalilna idza jaa naslahi wal fath, kabeh ge ditulungan ku Gusti Allah. Da hakikatna umat Islam teh hina. Wa khuliqal insanu dhaifa, urang mah hadeupeun Allah eueuh naonan lemah eueuh urang. Ngarasa bangga diri urang sorangan, ujub namina da abdi teh sok cara karasa cenah ujub teh sumuhun. Aya ubarna aya. Naon atuh kudu getol maca Al-Qur'an. Osok malaca Quran. Coba lanjutkeun ayat ieu nya. Yasin innaka laminal mursalin. Alhamdulillah regreg bener di masuk ngaraji Quran nya. Muga-muga urang sing dihampura dosa sadayana. Nu kadua lanjutkeun deui qul huwallahu ahad lam yalid wa lam yulad. Alhamdulillah regreg ece bener orang di masuk ngaraji Quran teh. Muga-muga urang sadana sing dipasihan rahmat. Nu katilu lanjutkeun deui wa dzalika jazaa'udz zalimin. Kayak lain asa beda. Ari Yasin bisa nuluykeun, kulhu bisa nuluykeun, ieu nu katilu naon jol Allah. Lanjutkeun eti. Nojol Allah Allah wae atuh ieu teh. Kunaon para roho? Oh poho-poho. Oh, lain poho dia mah teu nyaho. Balaga nyebut poho ngadeng ayat mage kakarak urang mah. Coba lanjutkeun lamun ieu. Dulu aku cinta kepadamu, dulu aku memang cinta. Buset. Jeung jurig jarian menyambung caing oge. Geus lah kagok lah sok tulikeun gara-gara sebotol Allahu Akbar. Geus bae lamun jamaahna edan ustad ge jadi kababawa eli jaga astagfirullahaladzim eta ka aing nyebut edan ya. Jauh-jauh datang di Bandung ka dieu aing disebut ajengan edan. Rek naon atau ngondang ajengan edan. Uyuhan dek masang foto jelema edan. Ya Allah ya Robbana naudzubillahi min. Sakali tengahina ka dewek. Dua kali deui ngahina turun aing mah ngeusan. Tuh geuningan di Allah. Yasin bisa nulikeun Quran, kulhu bisa nulikeun. Punten ibu jeung bapak kudu sadar. Naon sadarna? Rek abdi rek ibu jeung bapak kasusna umat Islam deui. Nu kadua naon kasusna? Fikihna rapi, tauhidna mantap, tasawufna nguyup, mingguan jeung bulanan tala kaliwat. Ngan punten umat Islam zaman ayeuna geus mulai teu barogaeun hanca Al-Qur'an. Naon sababna wajib kitu? Iqraul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Quran nu bakal nyapaatan urang jaga di poe kiamah. Ibu hayang maot keur nyepang HP apa nyepang Quran? Alus cager ngajawabna mah cai oge. Bahaya kikituan teh sumuhun. Naon sababna? Sabab Quran geus ditaringgalkeun ku umat Islam. Name qori di dieu raoseun teu suantena.
hayang boga budak bisa kori masantren budak henteu aing asa ngobrol jeung gebog jauh aing mah ieu atuh heueuh nu masan teh can tantu bisa uing eta komo anu henteu masan kokorian kitu teh hese oce nyata uing antar RT teh meunang wae oce oh ya Allah oce tadi sim kuring mananya masan teh 15 tahun kitu-kituan teh ya Allah hese kikituan teh boroning Quran oce adzan aya elmuna qomat aya elmuna salat aya elmuna ngaji aya elmuna kabeh ge aya elmuna ngan kade ece imam abang-abang salaki ece alus suarana jago ngaedanan jago ngaimaman di masjid lagamna teh kumaha manehna bebas Allahu Akbar ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim geunah henteu geunaheun sasakitu ge aing menang mikir eta geunaheun ngan tetep kikituan teh dolun ya mudilun sesat dan menyesatkan ngan kade ieu abang-abang bisa kori lagu balonku dikorikeun contohan tong siap balonku ada lima rufa warnanya merah kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau astagfirullahaladzim jeung jurig TV mah nyamung cai oge geunaheun secar buku bisa didinya aing ngapal geunana 2 minggu eta geunaheun ngan tetep duki kituan teh dolun ya mudilun sesat dan menyesatkan sagala perkara ilmu di alam dunia kabeh aya ilmuna ngan kade ece kudu pikiran ku urang-urang geus dikontrak ku Allah salila 63 tahun umur di alam dunia teh ngan punten ibu jeung bapak ayeuna geus aya 50 tahun geus aya 60 tahun geus aya 45 tahun punten sim kuring lain sugudoan panginten seueur jeung sakeudikna urang aya keneh jalma nu can bari saeun maca Al-Qur'an narasen teh era ajengan abdi macan hayang diajar Quran teh ulah era kajenting era urang di alam dunia daripada dierakeun ku Allah jaga di poe kiamat so nyeri hate cenah abdi mah ajengan diomongan ku batur pada abdi teh can bisa Quran ece nyeri hate nya abdi teh nyeri hate wajar ece nyeri hate oge da aya hatean pusing abdi mah ajengan kieu salah kitu salah kieu tu salah kieu salah pusing abdi mah oh ece pusing heueuh wajar ece pusing oge da aya sirahan ece liar geuningan hidup di alam dunia teh ad-dunya mahalulil balwa dunia mah tempatna capek dunia mah tempatna ujian wayana nikmati we ripuh teh geuna capek teh nikmat ucapkeun dina hate urang ngucapkeun kalimat alhamdulillah sakitu wajib kitu ngaji Quran lamun urang teu boga elmuna urang salat teu make ilmu wudu teu make ilmu lungsur Sol Ibnu Ruslan dina kitab Jubadna kumaha wa quluman bigoiri ilmin amaluhu mardudatun la tuqbalu mardudatun la sahajalma ibadahna teu jeung elmuna maka tangtos eta jalma ibadahna teu ditarima ibadahna anna udzu tuh urang salat teu make elmuna wudu teu make elmuna geuningan rek pikumaheun urang jaga di poe kiamah ece matakna ulah eureun ngaji naon deui cenah ajengan panyakit hate nu katilu hasud naon hasud teh ngomongkeun batur teu eureud-eureud aya nu sok ngomongkeun batur tatangga meuli kulkas urang paranas tiris tatangga meuli mobil anyar urang asup ambulan desa tatangga meuli parabola urang nginum paramek naon sababna sabab hatena dipinuhan ku sifat syirik nu pang cilaka-cilaka nama urang teh teu boga hasud teh ka salaki
udah sok ngomongkeun we ka salaki sok irek nanya euceuk sok seuri tara ka salaki oh sok ustad lamun salaki bogaeun duit teu boga duit saya teh mah manyun kot aseupan heeh saya teh mah cing punten euceuk lamun salaki balik ti mana-mana euceuk sok cun tangan bulak-balik tara astagfirullahaladzim euceuk aing mah babaeun ieu mah euceuk dengekeun panyium tangan sasalaki dibulak-balik teh eta teh euceuk ngawariskeun kana jembarna rezeki minimal ceun nu kadua euceuk pami bade bobosok dangdan heula tara Allahu akbar teu cara urang mah ari keur kahajatan mah halis dikerok diganti ku sifat siga bad wajib mutasir eta panon bedak 5 cm lipstik burum 3 jengkal si eta keluar ti imah rugudug hujan gede balik deh ka imah leungit make upna kabeh ditempok ku salakina persis tuyul dan bayul naudzubillahi min boro-boro geuningan kang urang mah ya Allah ya robana batur mah sare teh euceuk dangdan ieu mah boro-boro dangdan daster bolong kutang pegat panon dibontengan buugnya wig-wig atuh salakina asup ka kamar teh bunga kalaka Allahu la ilaha illallah la ta'uduhu sinatu wala nah ningali jurig beureunan aya nu sok kitu panti dieu mimitina atuh da ya Allah ya robana batur make hand body si eta mah der make autan atuh subuh-subuh salakina karacunan autan dibawa ka puskesmas nanyakeun ka dokter salaki aing corona lain DBD lain tipes lain non atuh karacunan kelek pamajikan cenah mit amit aing mah ya Allah ya robana naudzubillahi min euceuk ya dengekeun euceuk minimal euceuk pami bade bawa salaki euceuk sok dicium heula tarang salakina tara astagfirullahaladzim ieu mah sakabeh taranya aing mah untung aing teh kawin jeung orang dieu ieu mah ya euceuk paduran teh geus nyaho mulu dan rajaban teh eureun panyium tarang salaki teh lebur pahalana teh euceuk 70 dosa eta teh sakali nyium euceuk 70 dosa sakali nyium sakali nyium nu kadua pahalana teh euceuk nyium tarang salaki teh sarua jeung nyium hajar komo salaki nu hararideung mah euceuk bener euceuk wing mah ya Allah ieu serius ieu mah tinggali kokom ka dia usia eta masuk ka mana wae atuh da balik ke dia langsung praktek serius ya masalah kira loba nu teu hadir ieu ka dia aja langsung praktek tinggali ka dia bisa salah praktek balik ka imah Assalamualaikum Waalaikumsalam dibukakan ku salakina maneh geus mantog akang mah kasar kan neng teh geus di mana maneh pan pengajian neng teh oh buru asup era tuh ku tetangga asup ari bieu ngaji menang naon nya neng teh dicarekan ku si ustad carekan naon dititah nyium tarang akang wah eta mah kahayang maneh meureunan najis aing mah teu hayang sebetulna eta di mah ribut di salakina eta ya gara-gara si ustad cenah kang dengekeun heula tukang aing teh meunang ngaji cenah ieu teh oh sak atuh kumaha kieu kang cenah uing teh meunang ngaji alhamdulillah saeutik mah alhamdulillah urang teh meunang ilmu tadi teh rajaban teh kumaha kieu kang nu ka hiji cenah kang nyuma atarang akang teh geuningan aya pahalana oh aya pahalana uing karek apal kang oh kumaha kitu kumahanya da tadi teh euceuk teh pode da pokona mah mun teh saladenge mah da kieu da euceuk teh ngajina bari nunutan heukeun bae teh naon sok kumaha kieu kang cenah lamun teh saladenge cara nyium tara akang teh pahalana sarua jeung nyium Haji Ahmad astagfirullahaladzim ditalatung ku salaki atuh batur Hajar Aswad Syah Haji Ahmad teh ade euceuk kang salah kang lain Haji Ahmad Hajar Haji Ahmad mit amit aing mah nu kadua naon kadua teh kang nyium tara akang teh pahalana teh lebur 70 dosa kang eta teh sakali nyium kang ari maneh rek sabaraha kali lamun 2 kali 140 kang lamun maneh sabaraha kali komo we kang lamun ngecrok teureun da euceuk lamun geus diijinan ku salaki tong loba lila tingali ka dieu ningali beungeut salaki teh sarua jeung ningali Ka'bah salaki datang ti mana wae buru-buru kurang teh labbaik Allahumma labbaik la arisa kunaon edan labbaik Allahumma arisa ge elo labbaik la syarika la salaki teh geus pasrah we kieu
kumaha sia we ayeuna masa gurukeun lamun geus pasah sagira kesempatan langsung deketan ka urang tek rada formasi suku kanan rada ka hareup saeutik trek tah suku kiri rada ka tukang ceu tek beungeus lagi geus pahareup-hareup tek tek oke labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik tingali hajar aswad anu di luhur lain nu di handap bahaya tarangna tingali tek tek oke aya sip belah di aya oke labbaik Allahumma tah geus kitu tingali tek dengkek hulu salaki ece geus didengkek palitekeun sirahna nyium hajar aswad aya duana bismillahi Allahu akbar alhamdulillah cek salaki teh alhamdulillah pamajikan aing balik ngaji jadi garelo ada banding kutara beneran si eta mah kadece lamun ngaji ulah sok nyimpulkeun sorangan tingali ka dieu da ieu nu salahna mah mun ngaji sok nyimpulkeun sorangan cek si ustaz cenah nyium tarang salaki sarua jeung nyium hajar aswad ningali beungeut salaki sarua jeung ningali Ka'bah berarti aing ngurilingan salaki sarua jeung ngurilingan Ka'bah eta salaki keur nonton Persib euceuk labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika tah nu kitu mah awewe eling ka salaki batur hayang cager ya hayang edan si eta mah mit amit aing mah naudzubillahi min tapi doakeun ce mudah-mudahan salaki urang sing sarol tanggung jauh juj gedekan kanyaan si arek naon gede nu kitu si teh Dewi maneh astagfirullah ari percuma gede oge ari teh hirup mah atuh da sabab anu di tangan ku urang teh anu barokah sia badag sok mana wae aing mit amit ya Allah naudzubillahi min salaki balik di mana cokot tanganna ku urang tanganna bulak-balik dicium tangan insya itu eta si saleha teh tara ilo lain ngomongkeun we ka salaki teh hasud nu gampang-gampang nama hasud ka kulawarga ka istri ka pamajikan ka salakina matak dijaga lisan urang teh punten urang ngajelas sakedeuk ibu jeung bapak sumping kana ieu patempatan seueur jeung sakedikna meureunnan hoyong gaduh ilmu taraseun teh urang gali heula naon ari ngaran ilmu teh cek dina samsiah beda definisi ilmu cek dina jauhar tauhid beda dina definisi ilmu cek dina hikam benten oge tapi disimpulkeun ku ulama ahli tasawuf ari ngaran-ngaran ilmu teh hartosna alatun qanuniyatun naon hartosna alatun qanuniyatun teh alat paranti mikir ku ngaran-ngaran alat peso ge alat ngan peso bisa jadi manfaat bisa jadi madorot punten peso bisa jadi manfaat lamun dipake melah kue dipake melah buah tapi peso bisa jadi madorot lamun dipake maehan jelema kitu geunan ilmu ka ilmu bisa nyaangan ka diri urang bisa nyelakakeun ka diri urang ciri jalma nu boga ilmu teh lain kudu boga imah nu mewah mobil ngajejer motor ngajajar lain ece tapi ciri jalma nu boga ilmu teh saur Imam Ghazali dina kitab Minhajul Abidin ciri jalma nu boga ilmu teh cirinya eta jalma nu ngabogaan rasa sifat sieun ka Gusti bae dituna hayang jadi jalma anu soleh naon ari soleh teh saur para ulama al-qaimu bihuquqillah wa bihuquqi ibadi ngajalankeun kana hak-hak Allah jeung ngajalankeun kana hak-hak manusia punten aya jalma bager aya jalma soleh beda eta teh ceuk ari jalma bager mah gotong royong tara kaliwat aya nu gering sok ngalongok aya nu teu boga sok mere tapi salat jeung ngaji tinggalin maka nu kitu malen kasebatkeun jadi jalma nu soleh bager keneh naon sababna sabab syarat asup ka sorga teh kudu hayang jadi jalma anu soleh sabalikna aya ibu jeung bapak turun-urun pengajian mingguan ti Senin nepi ka Senin dijugjug nu jauh dijugjug nu deukeut komo teu eureun-eureun pengajian mingguan jeung bulanan tapi lisanna sok pikanyerieun hate batur sahabat nanya ka Rasul jungjunan kumaha lamun aya jalmi nu kitu rajin ibadahna salatna tara kaliwat nu sunat dipidamel tapi lisanna sok pikanyerieun hate tatanggana kumaha cek Rasul la khaira fiha hiya min ahlinar angger nu kitu teh bagianna neraka aja naudzubillahi min matak nu sok pangajian ulah daek som anu tara daek pangajian ge geura salad sabab disebut nage pangaji pangao
dicandak tina kata pangaos, ari pangaos teh harga. Mata hayang jadi berharga di harapan Gusti Allah mah teu gampang. Aya wae gogodana. Punten ngaji mingguan di dieu poe naon? Salasa, tabu sabaraha pangarsa? 8 pagi. Setengah 8 geus hujan. Da eta nu kaluar ti heula teh da lain suku da kalah leungeun. Asup deui ka imah. Uing nanya, di imah baroga payung. Gaduh payung. Kunaon teu mangkat? Sabab iman eleh ku hujan. Naon sababna? Gusti mingguan jeung bulanan wajib kantenan da sabab ngebahas fardu ain. Insya mata kuayahna sig daek ngaji mingguan hartosna ulah sok gampang ngomongkeun batur, lisan urang dijaga. Aya ajengan ubarna cenah me urang teh teu gampang hasud. Aya. Naon atuh? Kudu daek hudang ti peuting. Osok hudang peuting. Bade naon? Sukun aing tahajud sia mah. Tapi bae teu naon alus jujur teu naon men dibongkar ku hiji-hijina. Ulangi sing kompak, osok hudang peuting. Bade naon? Kompol geus ngompol. Di Banyur heula atuh. Piraku teh di Banyur we bararauhang seur geus di Banyur kakarak. Di calana piraku rek sare di WC teh. Kumaha lamun teu di Banyur mah mun teu di calana kumaha lamun aya cucunguk ngaliwat. Cucuk ceuk cucunguk teh wae aba kakak hideung. Isuk-isuk jadi bungao, subuh-subuh jadi bakekok. Nu kitu kalakuan cenok meureunna. Naudzubillahi min wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Lamun hayang jadi jalma nu terpuji di hareupeun Gusti Allah kudu daek hudang peut, salat tahaj, salat haj. Naon eueuh di Islam teh Kang? Urang salaki urang hayang loba rezeki, ibu hayang loba rezeki ku Allah geus dibere alatna, naon alatna? Duha namina. Usaha teu maju-maju salaki hayang geura naik pangkat ku Allah geus dibere alatna, naon alatna? Tahajud namina. Balai teu eureun-eureun ti luar ti jero ti tukang ti mana-mana balai teh dararatang wae ku Allah geus dibere alatna, naon alatna? Salat tolak bala. Budak can kabayar kuliah, budak can kabayar pasantren, budak can kabayar sekolah, hutang remen naragih di dieu ku Allah geus dibere alatna, naon alatna? Salat hajat. Naon eueuh di Islam teh Kang? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lamun cek ilmu nahwu teh mah geuningan cek ilmu sorof aya qaribun aya qaribun. Lamun qaribun asup kana wajan fa'ilun, tapi lamun qaribun asup kana wajan fa'ilun benten hartosna. Lamun qaribun hartosna deukeut hungkul. Tapi lamun qaribun asup kana wajan fa'ilun, Allah teh berarti deukeut pisan jeung urang teh ngan urang nu jauh jeung Allah. Lain doa urang nu can diijabah ku Allah, urang nu can bisa ibadah istiqomah ka Allah. Matakna ya Allah ya Rabbana boga masalah lain datang ka manusia, boga masalah mah datang ka Allah. As-salatu mahalul munajat, salat teh tempat pamenta, datang ka Allah. Ieu mah boga masalah datang ka manusia capek aja. Lamun urang hayawe berharap ka manusia capek. Ngeus mending datang ka Allah Gusti, curhat ka Allah, sujud syukur ka Allah, unggal peuting ngadoa ka Allah Gusti. Abdi teh boga kasusah, Gusti tulungan, abdi Gusti nyuhunkeun ka Allah daripada urang minta tulung ka manusia sarua manehna ge boga masalah. Punten aja. Sim kuring pernah kedatangan tamu di pasantren. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Ustad, kulan ceu aya naon ceu ka dieu ceu? Pak Ustad abdi teh boga masalah. Aing boga masalah mah cuing teh. Masalah abdi mah gede Ustad. Masalah aing samaruna leutik gede aing oge sarua. Ieu masalah ieu mah teu bisa cenah dibereskeunana. Atuh keuceug ge geus teu bisa komode ku euy. Terus kumaha sih Ustad? Lamun ibu boga masalah datang ka nu nyeun masalahna saha? Allah. Oh nya balik deui ka imahna. Geus saminggu datang deui. Naon deui ka dieu?
can beres wae masalahna lebok si atas kitu da aing sarua can beres-beres wae masalahna tapi sing emut di mana urang can beres wae masalah berarti Allah teh keur nyaaheun ka urang sim kuring nanya ibu gaduh masalah bapak gaduh masalah naon ari masalah teh kuloba teuing kahayang lamun urang embung boga masalah kurangan kahayang naon bedana kitu Kang da abi boga kahayang dengaranna ge manusia sumuhun tapi Allah lain ngaijabah kana kahayang manusia tapi Allah bakal ngaijabah kana kabutuh manusia dan disebutna ge salat hajat adi salat hajat ya salat pangabutuh lamun disebutna salat kahayang disebutna salat iradat naon sababna punten balik deui kana tadi Allah malain ngaijabah kana kahayang manusia tapi Allah bakal ngaijabah kana kabutuh manusia naon bedana kahayang jeung kabutuh ari kahayang mah datangna tina nafsu ari kabutuh mah Allah nu merena anu datang ka abdi ajengan naon abdi teh cenah duha atos tahajud atos waqiah atos aroman tara de kaliwat keduha mah komo we cenah ajengan ngan abdi teh kunaon hirup abdi teh kieu-kieu keneh wae terus eueuh teh hayangna kumaha hayang beunghar ajengan loba asal jalma teu beunghar nalika manehna geus beunghar poho ka Allah na ceuk hayang naon eueuh teh nya abdi teh geus kadua ti babaraha teh sebetulna mah hayang boga mobil oh teh boga mobil can ijabah ku Allah encan da lieureun nya Allah teh kunaon da kumaha rek ijabahna da eueuh mah garasina ge eueuh naon sababna Allah bakal ngaijabah tapi waktuna kumaha Allah lain kumaha urang kadang kawis urang mah sok maksa Gusti mana Gusti abdi teh salat duha Gusti mana janji Gusti teh Gusti abdi teh salat duha janji Gusti di mana jamin sok salat duha bakal dibere rezeki urang mah teu inget ece napas detak jantung unggal peuting unggal wengi unggal beurang eta moal kahitung nikmat anu dipasihan ku Allah kunaon dina pikiran urang teh selalu tentang uang jeung rezeki hate urang tenang eta ge rezeki budak sarehat rezeki salaki sarehat rezeki naon sababna nuhun Gusti ningali jelma beunghar eueuh pabirna marewah imah nagara dong satpamna 3 tapi geuningan daharna teh bisa jeung sangu jeung jagong teu eureun-eureun udah boga panyakit urang masuk asin bisa jengkol bisa peuteuy jadi urang teh lain jelema miskin urang teh jelema beunghar simpuring nuju hajian Kang harita ya Allah ya Rabbana hayang dahar ngeunah eta peuteuy asin jeung jengkol Masya Allah kot hese aya mayarna teh kudu 2 juta nah maksakeun pangarsa simpuring teh meli we di Mekah teh dah hayang dahar ngeunah da beres hajian teh beres lempar jumrah aduh saya teh hayang dahar ngeunah aya ngan hargana teh 2 juta kira nanggung 500 real nalika simpuring datang ka dinya da teu ngeunah eueuh datang ka imah teu kudu meuli hayang lalap tinggal ngalak hayang lauk tinggal nguseup sok naon hayang cabe tinggal mawa teu kudu mayar 2,5 juta aing marek dahar nu kieu mah tuh ciri urang teh nuhun Gusti abdi teh geuningan dipasihan kanikmatan sakieu ayana Gusti nuhun abdi teh geuningan kikieuan teh geuningan hirup sehat budak sehat salaki sehat ieu teh rezeki nu panggede-gedena ti Allah ngan tadi kasusna urangna teu sadar kuloba teuing kahayang teh naudzubillahi min tarimakeun kana takdir ka Allah opat penyakit hate teh ragu ka saha ka Allah ibu boga budak lila keneh sakolana lila keneh ngajina lila keneh masantrena tapi ku ibu jeung ku bapa geus dipikiran isuk page teh budak dahar jeung naon siga teu yakin ka Allah teh eueuh punten eueuh da kabeh nu nyieun alam dunya jeung isina Allah eueuh lain urang eueuh sing yakin ka Allah insyaallah ibu bakal diberi rezeki anu barokah tur manfaat ngan masalahna kasusna tadi teh urang masih gak yakin ka Gusti Allah ngeluh wae teu eureun-eureun salaki gering ge lain diurus kalah dipotoan aja cepret nuju ngagibrig sakedap deui koid cenah nyata nu kitu mah awewe bener nu kitu mah edan nu kitu mah bae teu naon naudzubillahi min aya ajengan ubarna ragu aya naon sababna ubar ajengan teh ragu teh hiji ubarna alaikum bimujalasatil ulama minimal kudu daek ririungan jeung para ulama hartosna kudu daek ngaji urang mah kadang kawis umat Islam geus pahili mana emas mana koneng mana perak mana tembaga mana nu wajib mana nu sunah mana nu makruh mana nu mubah mana nu haram ari nu sunat diudag-udag ari nu wajib ditaringalkeun ari masjid nu jauh di jugjug ari masjid nu jauh di jugjug ari masjid nu deukeut di ararantep ari ka Aljabar ngabring saya teh di dieu maksakeun seragaman bari can lunas oge seragamana hayang nilu tiung hejo baju hejo sendal hejo tas hejo da ngabring teh siga lonok atuh aja nyata adi Aljabar dipotoan adi masjid deukeut Alpala ieu teh dipoto-poto acan saya teh mah rek nanya uing mah rek naon ka Aljabar rek naon
tuh selfie cai pelaku nama ngomong cai oge lain sholat kan itu tidak kalah selfie beres selfie naik odong-odong nyawa aing oge ya Allah subhanallah punten sing muriranya di dia sok aya nu maot jawab sok aya nu maot lamun aya nu maot bakal nengan ajengan nu jawab anu deukeut tuh geuningan cager ngajawab nama da moal mungkin ngonang uing aja bening teh hayang aing jauh hadieu tuh ibu disalatkeun lah hayang di masjid anu jauh anu deukeut moal cenah ajengan aing mereka diajabar disalat sia we leumpang sorangan ka itu diajabar pusingeun RT ge ngogotongna meureunna nu deukeut ece matak muliakeun ajengan nu deukeut kiai nu deukeut muliakeun minimal satahun sakali beres sarung TBHS aja ieu mere sarung ka ajengan urut maoteun atuh nu boga teh subuh-subuh ngajung jurigan aja matak di Bandung mah teh sok loba ustaz jujur sia astagfirullahaladzim dua ka aing teh ngahina dah sakali deui ngeusan aing mah tadi disebut ajengan edan anu disebut ajengan jurig sia amit aing mah naudzubillahi min dalik tuh alaikum bimujalasatil ulama kudu daek riungan jeung para ulama ajengan abdi mah teu ngarti cenah dijelaskeun ku ajengan nu dieu mah matak abdi mah tara ngaji teh matak teu kaharti ngaji malah mun ngudag kaharti kana moal ngaji naon atuh diudag ku urang ngaji mah diudagna mardatillah hayang menang ridho ti Gusti kakitu da nu mere pangarti mah lain ustaz lain ajengan tapi nu mere pangarti mah nyaeta mah Allah nyangakeun ka Allah ajengan abdi mah hoream cenah datang ka pangajian teh anger moal datang mingguan bulanan aing geus di imah we da aing sok satahun sakali sabulan sakali sapakan saminggu sakali sok ngiluan cenah aing mah rajin pangajian di mana dina YouTube jeung saha guruna Ustaz Abdul Somad keun bae cenah naon bari kitu mah kitabna Al Google jeung Al YouTube berarti nu macana Al Gelowi nu kitu teh berarti jamaahna kabeh Al Setresi berarti nu kitu berarti jamaahna ge bararaut taneuh sia astagfirullah sia bararaut tai wae atuh aing ngaliwat berarti aing ngadi bararaut tai beureunan nya naudzubillahi min sing saladar ece alaikum bimujalasatil ulama hukumna wajib punten ece ajengan abi mah hoream datang ka pangajian mingguan oke baca keteranganna babarengan bareng kabeh ngomong bismillahirrahmanirrahim saur Syekh Nawawi dina kitab Nasoihul Ibad falaula bi ilmil ulama la soron nasu kal bahaimi falaula bi ilmil ulama la soron nasu kal bahaim jalma nu teu daek ririungan jeung para alimil ulam hartosna teh tara daek ka masik tara ngadengikeun papatah ti kieu kal bahaimi maka eta jalma teh bakal siga sato bakal siga jawab ku kobehan ngomong ari monyet sato sanes ari monyet sok dahar tara sok nginum tara sok sare tara sok salat tara sok ngaji tara sok puasa tara tuluy ari di dieu seseueurna jelema apa monyet cenah kita injuna meureunan aing amit-amit di dieu seseueurna jelema apa monyet jelema cing jawab ari jelema sok nginum tara sok salat tara sok dahar tara sok puasa tara sok ngaji tara tuluy lamun aya jelema pagaweanna hardolin dahar molor jeung ulin ditita salat teu daek ngaji oge puasa oge rutinan oge masjid oge nu kitu teh tong bari molotot atuh teh nyebut monyetna monyet teh eta mah amit-amit lamun aya apa RT na tara salat berarti RT na astagfirullah ini RT di hampura teh ieu teh di Jerman aing mah tapi benar jangankan RT RW lurah bupati gubernur bahkan presiden sekalipun lamun tara daek salat jeung tara daek ngaji kitu mah disebutna siga tuluy ece gaduh salaki ece dititah ka masjid Kang naon kali itu berjamaah ka masjid era ku pada KM jeung Pak Ustaz jeung kali itu jamaah teh magrib moal aing mah nyeri suku datang bulan Ramadan Kang naon ayo itu burung puasa neng geus masak ge sahur jeung neng moal aing mah moal puasa moal aing mah keur mah tuluy salaki ece teh sapepetingna sare jeung ece berarti ece teh sapepetingna sare jeung
jeung salaki sia jadi waranian kieu ya jeung salaki ngan kalakuanna siga uyuh handeng 1000 jeung monyet rimi loba buluan beureunan ya Allah naudzubillahi min dalik mata kece ulah daek eureun ngan di kana ngaji naon sababna lungsur pida ujung junan idza madza alal mu'mini arbauna sabahan walam yujalisil ulama qasa qalbuhu wajasuru alal kabairi li annal ilma hayatul qalbi jalma nu teu daek riungan jeung para alimin ulama salila 40 poe qasa qalbuhu pae hatena lamun geus pae hatena kumaha wajasuru alal kabair bakal gampang ngalaksanakeun dosa gede naon sababna li annal ilma hayatul qalbi karna sanyana ilmu teh panyaang hate alhamdulillah tinggal ieu simkuring nyohonkeun waktu 10 menit tinggal ka dieu ulah seserian wae da sabab ngaji seserian masuk neaskeun kana hate tinggal ka dieu aya wing kasep teh bogoh henteu sarua aing henteu sia amit pira gua aing kagoda ku nini aing naudzubillahi min salian indung jeung bapa nu kudu ngaji budak ge kudu ngaji punten ibu jeung bapa alaikum bimujalasati ulama teh keur kabeh umat Islam nu geus balik berakal muslim namina wajib kudu ngaji nepi ka iraha urang teh ngaji nepi ka pae ngan punten ibu jeung bapa ya Allah ya Rabbana lamun ibu hayang salamet di dunia indung jeung bapana kudu ngaji budak saredkeun cenah ngaji ibu kudu sadar budak urang zaman ayeuna ngaji teh ngan saukur nepi ka beres SD hunggul SMP SMA mah geus jarang nu ngararaji da beak waktuna ku sakola larasan teh naon sababna aya nu datang jelema ka ustadna ustad urang kali abdi mah cenah bade liren ngaosna kunaon nyaeta cenah urang kali abdi mah geuningan ieu teh ngajinan deuk nepi ka sakola sok nepi ka magrib matang sok capek karunyaeun abdi mah ka urang kali abdi teh oh nyumun mangga sim kuring masuk aneh nu capek di sakola tapi kunaon ngaji nu dikorbankeunana ngaji mah titahan ti kajeng nabi sakola titahan ti pamarentah tapi kunaon ibu jeung bapa leuwih bangga keneh budak pinter di sakola tapi teu bangga nalika budak urang bisa kana ngaji geus pahili urang teh ngaji cerdas tingali ka dieu ibu hayang ngagaduhan urang kali anu saleh hayang simpur rek nanya ayat teu ayana kolot nyeri hate ku budak ayat teu ayana budak anu wani nyentak ka kolotna loba teu ayana kolot nu ngecelakan cisoca ku sabab kalakuan budakna saeutik apa loba naon sababna kikituan teh ulah waka nyalahkeun budak ibu bisi salahna teh urang harita salah ngadidikna tingali urang ngaji cerdas contoh ibu gaduh murang kali teh 3 contoh murang kali ibu nu kahiji pangleutikna harita datang ka ibu bari kayana teh bajuna teh bararase ditanya ku ibu teh dede kunaon eta dede baju bararase muhun mama dede teh tadi teh diajar wudu sareng Pak Ustad mun digeunah kana hate ceuk larasen teh tarojol budakna nu kadua ditanya ku indungna dede tadi diajar naon di masjid geuningan dede mah teu bararase muhun mama dede teh tadi teh diajar Iqra mama sareng Pak Ustad meuni raos kana mana ceuk tarojol lanceuk nu katilu ditanya ku ibuna dede tadi diajar naon si dede mah tadi diajar Iqra sareng diajar wudu ari tadi diajar naon muhun mama dede mah tadi teh diajar nanti kitab tijan mama anu wujud kidam bako teh ya meuni raos kana mana ceuk hayang ibu ngabogaan budak anu saleh hayang hese henteu hese sing emut ceuk kabeh ge pasti bakal pararae kullu nafsin dha'iqatul maut kabeh teh pasti bakal pararah ibu tinggal dina kitab Tanbihul Ghafilin dicabut nyawa ku malaikat teh lir ibaratkeun disisit ku 300 pedang saking ku nyeri-nyerina bila datang Ijrail mencabut nyawamu badan terasa menggigil sekujur tubuhmu fardu kifayah akan berlaku pada dirimu ya Allah nyeri dicabut nyawa ku malaikat harita kanjeng Rasul keur dicabut nyawa ku malaikat ikut ngageter sampai anana saking ku nyeri komo urang
hirup di dunia pinuh ku maksiat, hirup di dunia pinuh ku dosa, rek ngandelkeun salat urang can pati akur pikihna, sedekah urang megeningan can bisa ikhlas dina bab sedekahna, puasa dina Ramadan rek ngandelkeun naon urang ka Allah eueuh deui jalan ngandelkeun ka Allah ngan dua amanu wa taqau iman jeung takwa ka Gusti. Sedangkan iman jeung takwa datangna ka Allah bisa naikkan eueuh deui jalan iwal ku ngaji. Hese ajengan hayang ngabogaan budak anu soleh teh kan tenan ece. Tingali ece pasaran uninga pasaran teh ternyata bisa ngagupayan ka umat Islam ece. Tinggal dina kitab Safinah Saraka Sifatu saja bab jenazah kumaha cek eta pasaran. Ungdur ilayya bi aklik annal muhayya linaklik anna sarirul manaya kam saromis libi mislik. Palikirku akal anjeun kami anu dicawiskeun pikeun mindahkeun aranjeun ka tempat pikakeungeun. Kami minangka katilna nu maraot sadayana bangsa anjeun biasana jeung bangsa kami pindahna. Naon nu kudu diandalkeun ku urang ka Allah eueuh deui ieu dunya teh geus poek. Bayangkeun ku ibu nalika ibu keur sakaratul maut di tengah imah red ka kanan ningali dulur eueuh nu dararatang, red ka kiri ningali tatangga geus arareueuh, ningali salaki da keur gawe di luar kota neuteup ka hareup aya teh budak urang nu tiluan tadi. Budak orang nu tadi dengan sakur nyamperkeun wudu ningali induna keur sakaratul maut engkak-engkakan di tengah leherna, bingung rek ngepaskeun napasna hese ditanya ku budakna, "Mamah kunaon?" "Mamah tos teu kiat." "Kunaon mamah teh tos teu kiat?" "Mamah tos teu kiat." "Hoyong ngaleueut?" "Alim." "Hoyong tuang?" "Alim." "Hoyong naon atuh mamah teh bager?" "Mamah mah hoyong nganangukeun dede ngaoskeun Quran." Sisieun induna keur sakaratul maut dibukakeun ku budakna teh bari macakeun, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Tarajo lanceukna anu kadua nyamperkeun ka indungna geus teu walakaya geus engkak-engkakan di tengah imah hese rek nepaskeun napasna ditanya ku budakna, "Mamah kunaon?" "Mamah tos teu kiat." "Hoyong naon atuh mamah teh?" "Mamah mah teu hoyong naon hayang ngadangukeun dedeng ngaoskeun Quran." "Mangga mamah." Dibuka Quran ku budak nu kadua nu tadi nangan saukur diajar Iqra nyamperkeun sisit induna keur sakaratul maut. Kumaha cek budakna, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman allamal Qur'an khalaqal insan allamahul bayan." Datang lanceukna nu katilu nyamperkeun ka induna geus teu walakaya ningali induna geus engkak-engkakan di tengah imah ditanya ku budak nu katilu, "Mamah kunaon?" "Mamah tos teu kiat." "Hoyong naon atuh mamah teh?" "Mamah mah teu hoyong nanaon." "Mamah mas tos teu kiat ageura tulungan mamah." "Mangga mamah." Ditangkep mastaka ibu disimpen dina sampeanana cek budak nu panggedena, "Mamah tuturkeun mamah, la ilaha illallah." Ayo mah tiasa mah, la ilaha illallah. Ayo mah tiasa mah, ayo mah tiasa mah, la ilaha illallah. Indungna maut bikoiri hisab mual matak dihisab sabab budak nu saroleh nu ngalantirkeunana. Ngajerit budak nu panggedena ningali indungna geus teu napasan, ngajoak sisieun indungna geus eueuh napasan.
nyamperkeun budak-budak nu duaan tadi. Mama ka mana? Ieu mama tuh lawa ka nganturkeun dede. Mama atuh mama ngacuak sisieun indungna geus teu walakaya. Cek lanceuk anu gede. Dede sing sabar. Urang ngadua heula ieu sisieun mama, karunya ieu mama ngadua dipimpin ku budak nu tadi dengan saku diajar kitab tijan. Sisieun indungna bari ngadua, Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah Gusti hampura ibu rama abdi Gusti. Abdi teh tiasa kieu teh kapungkur abdi di piwarang ngaos Gusti. Tutupkeun pintu narakana Gusti, bukakeun pintu surgana Gusti. Hampura ibu rama abdi Gusti. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Indungna maot budak anu ngamandianana, budak anu nyolatkeunana, budak anu cicing geuningan sisieun indungna nalika indungna rek diturunkeun kana liang lahat taneuh beureum geus diangkat padung geus sarariap. Budak ningali indungna kana liang lahat talina dibukakeun ceuk ustad rajang adan. Harita mah abdi nu diadanan ku si bapa, eta mah abdi nu ngadanan mamah jeung bapa. Cek budakna, Allahu akbar Allahu akbar, ngajerit budak nu duaan teh cek. Allahu akbar Allahu akbar, teu kuat rek adan geus sabab indungna geus teu walakaya, geus diasupkeun kana taneuh beureum. Indung budakna ceurik tapi malaikat bede luhur seuri sabab bunga ningali indungna tepat ngadidik budak dina bab agama. Lamun ibu jeung bapak teu percaya, beres kami salat Idul Fitri ngabring umat Islam kabeh ka TPU tempat pemakaman umum simkuring jalmi bodoh rek nanya sabaraha jelema budak urang nu ngarobrol sisieun makam jeung sabaraha jelema budak urang nu macakeun Quran sisieun makam. Teu saeutik aya mah kolotna geus eueuh budak maksiat teureud-eureud. Nya teu sedihieun kolotna di luhur geuningan nalika urang geus arareueuh. Gusti salametkeun budak-budak urang tina bab agama. Ulah kajongjonan teuing cek Rasul mutu qabla ang tamutu, geura parae sia kabeh saacan maneh bener-bener pae. Maksudna mah geura balik ka Allah saacan bener-bener balik ka Gusti Allah. Pikiranku ibu nalika budak urang dititipkeun di SD, budak cicing di sakola cicing di kepala sekolahna dititipkeun ka wali kelasna, dititipkeun ke kepala sekolah nalika budak sekolah negeri mah. Tapi kunaon budak urang nalika ngaji di madrasah teu dititipkeun acan ka ajenganana. Naon sababna? Sabab ibu leuwih bungah kene budak pinter di sekolah, tapi ibu jeung bapa teu ceurik kaluar cimata getih nalika budak teu bisa ngaji-ngaji acan. Naudzubillah min. Pikiranku ibu jeung bapak tinggali dina kitab Safinah Syarah Kasifatus Sajah halaman 18. Nu wajib ngadidik budak teh lain ajengan, lain kiai, lain ustad, tapi nu wajib ngadidik urang kali teh indung jeung bapana sorangan. Lamun budak teh bisa ngaji nu pertama kali dikerebekeun kana neraka indung jeung bapana ti heula. Naudzubillahi min dzalik. Matak salametkeun budak-budak urang. Astagfirullahaladzim, sajam setengah. Wing matara leuwih teh sajam itu aja. Namun leuwih teh sajam teh urusanana lembur itu aja. Duh. Lanjutkeun. Kang Amir, mana Kang Amir? Sim kuring mah. Di sini Kang Amir. Ieu mah ngamotivasian ke orang dia. Sim kuring mah biasana getara naikeun urang kali santri kadang-kadang. Ieu mah naon atunya? Sanes bade reueus, sanes bade nanaon ieu mah saja ngamotivasian ke orang dieu. Ieu teh namina Kang Amir. Sim kuring pami tadi di kursi senang di kursi. Ieu teh namina teh Kang Amir anjeunna keluargana lain siga urang. Naon maksudna anjeunna mah keluargana teh punten eueuh masih Kristen. Ajeuna mah hayang ngabelaan agama Islam teh kot jajauhanan eueuh sapoe apleng-aplengan, 3 bahkan 7 poe amplang-amplengan di kapal laut hayang asup Islam. Bahkan keluargana anu rek asup Islam teh punten eueuh dibunuh. Naon sababna saking ku primitifna di ditu di mana di NTT.
dibunuh nalika dipayahan dilebetkeun ka leuweung didahar ku harimau sampai ka ayeuna jenazahna uning-uningan akhirna kabur sadayana simkuring di pasarna di ditu kirang langkung aya nemu alapna 20 jalmi lamun lain urang nu nyalametkeun rek saha deui da Islam mah ruksakna lain ku batur Kang Islam ruksakna lain ku Yahudi lain ku Nasrani tapi Islam mah ruksakna ku budak urang sorangan ku Islam teh ku agamana sorangan matak sahade lamun rek nanjeurkeun urang agama urang lamun lain urang aja matak doa tisim kuring mah keur orang dieu meureunnan bakal katolak tapi urang doakeun mudah-mudahan ieu Kang Amir sing teguh iman jeung Islamna nu kadua urang dangukeun doa ti anjeunna kangge orang dia khusus ieu mah sim kuring mah teu direncanakeun ieu mah buhan we ka orang dia sim kuring mah nya geuningan ieu mah dangukeun we doa teh manteuna khususna kangge orang dia muga-muga anu diaoskeun ku anjeunna jaganan ke ayeuna sing tiasa mukakeun hate urang sadayana bade ngadangukeun aja bisa urang ngadangukeun nya mangga Amir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rawaseun teh ce. 65 tahun calik di abdina ge. Urang mah Islam ti leuleutik. Turunan Islam keneh aya keneh nu embung kalengkahan ku batur. Kiai jeung kiai teu alalakur. RT jeung RW silih gorengkeun. Tatangga jeung tatangga teu daek nanya anjeunna mah rek muntang ka saha urang mah dulur araya keneh keluarga araya keneh tapi kunaon hati urang sok ngarumah sagarum mede matak eueuh di jalan ceuk geura baralik ka Allah saacan urang bener-bener balik ka Gusti Allah katinggalina masih ganu hina meureun anjeunna teh tadi lelempangan tuh tapi diberi kelebihan ku Allah mah lanceukna ayeuna tos hafiz Quran 30 juz mutqin raina anjeunna tos juara MTQ tingkat Jawa Barat
mualaf sadayana Kang naon hartosna angger nu mere ilmu mah lain urang tapi nu mere ilmu mah Gusti ulah leutik hate urang mah cenah ajengan lain turunan kiai lain turunan ulama ari ieu urang mah cenah lain turunan jalmi nu soleh ari ieu bahkan turunan-turunan kabelah dituna bahkan Yahudi tapi angger nu mere hidayah mah nyaeta Gusti muga-muga aosan Quran anu diaoskeun ku anjeunna khususna kangge orang dieu muga-muga sadana sing dibarokakeun hatena sing tiasa getol ibadahna murang kalina sing saroleh tur saroleha muga-muga ibu jeung bapak ge sing sararehat sing paranyang umur bari gampil milik sanderang rezekina amin ya Allah ya rabbal alamin sak mangga pamir turun deui heureun dia sok turun bae tenan sok ngiring sareng abdi teh ka mana-mana aja di dieu ge sim kuring teh moal uwi ka Bandung bade teras ka Karangdungal bade ka Tasik di Tasik teras pagina bade ka Bandung deui malamna di Malausma deui malam minggu teh bae teh nanyakeun oge aing mere nyaho we mah kitu nya cenah naon atuh maksadna yuk berkah rajaban ieu ubaran hate urang ku panyakit hate hiji ria ubarna kudu ikhlas ngalaksanakeun ibadah ujub tinggalkeun kana rasa ujub teh ku getol maca Al-Qur'an hasud ubarna kudu daek udang teu penting ragu ka Allah urang minimal kudu daek deukeut jeung para ulama ibu jeung bapak lain ibu jeung bapak hunggul nu kudu daek ngaji budak titah ngaji punten naon sababna siga kitu ece punten ece ngaji aya dua aya ngaji huruf jeung ngaji hirup teu bisa ngaji huruf ngaji hirup atuh naon ngaji hirup teh jeung dulur kudu akur jeung tatangga kudu nanya jeung baraya kudu silih ngarangkul ayeuna teu boga silih bere aya nu gering silih longok sakitu eta ngaji hirup teh ngan punten keur pamuda keur jalmi nu tiasa maca Quran keneh mah wajib eta mah kudu ngaji huruf ngaji hirup mah keur jalma nu geus teu bisa kana Quran sakitu isim kuring mah cenah mudah-mudahan sing ageng manfaatna moga-moga ieu ku barokah Rajab ieu mugia urang sadana sing syafaatan ku mantenna jaga di poe kiamat amin ya Allah ya rabbal alamin boga budak minimal pasantrenkeun mung cenah aing mah ajengan masantrenkeun budak teh kunaon budug cenah astagfirullahaladzim keun bae cenah budug-budug oge da barorok aja lain barokah di mana aya budug barokah teh hor pidaku aya budug barokah da uing bisa jadi mubalik siga kieu teh sabab haritana pernah bunga geus 3 kali dah ngahina ka dewek ngeusan aing mah sakali deui hapunten sim kuring mah bahasana rada kasar sabab sim kuring mah makhluk kasar lain makhluk halus nu kadua sim kuring mah aslina ti Kulon ti Banten janten bahasa kitu teh sanes dihaja da emang ti ditu kituna rek ngonang deui heug henteu ge kajeun. Assalamualaikum.